Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibu rahimakumullah, alhamdulillah puji dan syukur layak dan pantas kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan karunia kemampuan kepada kita semua untuk bisa hadir melangkahkan kaki dari rumah ke masjid. Mudah-mudahan ibu sadayana nalangkahkeun kaki di bumi hadir ka Masjid Al-Jannah, mudah-mudahan jadi jalan kanggo urang asup kasur. Amin Bu. Amin. Salawat dan salam semoga tetap mengalir lestari tercurah abadi kepada hamba terkasih insan pilihan yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu rahimakumullah, alhamdulillah saya bisa bersilaturahmi ke sini. Tak kenal maka tak sayangnya Bu. Jadi kedah naon kenalan dulu. Kalau saya kenal tapi tak acan ini Bu. Tak acan. Dan nunggu aja. Ayo sok nonton MTV kita dah. Kosong bener. Sok nonton Cahaya Kolbu Utara. Tapi mau pernah meninggal. Sok nonton iya TVRI tiap Jumat Rabu Salapan Cahaya Kolbu. Kosong tuh Bu. Ayo malah lagi nanya sinetron nya Indosiar ku menangis teh. Ya gitu. Kemudian Radio Maya ya, salapan FM tiap subuh pilih ibu yang ada mungkin. Jadi hari Nabi mah ayo gue tanya sekarang ada mau poster didinya kamari. Jadi abdi teh Nabi mah uje, tapi sanes ustaz jajan ujang. Kalau orang Sunda ya asli mati Garut kapungkur taket tadi dinya mah tahun sabaraha 2014 dianggap di komplek Wijaya Kusuma itu ya. Benar teh komplek Wijaya Kusuma dianggap teh nya kapungkur didinya ngabangun pondok pesantren yatim duafa Al-Kasab. Alhamdulillah aya nama tos ngalih ka ditu ka Cileunyi nya. Kapungkur mangontrak aya nama teh tiasa negara hadiran. Itu seueur oge ngabangun aya nuju ayeuna teh pesantren Yabipa nuju abdi dibangun santrina ada 50 opat. Yang ibu gandum orang kali balik ke SMP biasa daftar akhirnya terus daftar teh 20 tinggal 4 dari kuota itu punya. Jadi saya tadi di nanti itu di pesantren cicing gitu. Alhamdulillah akhirnya aku Mas Ari piwarang ngisi kadieu silaturahmi ka ibu yang mudah-mudahan dia jadi wasilah kamuburan kaiji silaturahmi jeung silaturahmi teh mudah-mudahan dengan syukur di dieu tapi mampu menembus 7 lapis langit babarengan di dunia babarengan di akhirat babarengannya. Ibu judulna teh naon?
Aya teh mana naon nih? Ah, pacaran dibagikeun ku DKM cenah eta. Jadi urang ngabahas tentang hakikat fitrah manusia. Ya, ari bahasa fitrah, Bu. Ya, urang kembali. Urang sok kenal teh, urang apal teh bahasa fitrah teh kahiji lamun pas ngaluarkeun zakat fitrah. Nu kadua lamun ke aya Idul Fitri, kembali kepada fitrah. Tah kedahna nu ngaranna kembali ka fitrah eta teh kudu nama setiap menit, setiap detik. Setiap urang musik malik eta teh kudu kembali ka fitrah. Nah begitu sabab urang teu ngarti, urang teu paham. Bahasa fitrah seueur pisan ya, muradib katana. Kahiji aya ibu diajar sok fikihnya aya bahasa tohuroh. Yang ini terkait. Udah Sundanya nya di desa daerahnya. Kayak orang timur teh. Nacuk. Jawa Timur. Bila kenal terus bahasa Sunda, berarti itu bahasa Indonesia. Ya. Tah aya bahasa tohuro. Ya, tohuro atau toharo. Toharo artinya suci, bersih. Ngan toharo eta dikaitkeun kanu kitab atau pelajaran bab fikih. Nya aya kahiji tayamum, kadua wudu, katilu mandi junub dan sebagainya. Eta disebut toharo. Toharo ge artinya suci ngan berkaitan sareng naon? Eta suci badan. Nya aya bahasa mun di dieu guru TK sok ngajarkeun mahfudo ya, ana dopatul minal iman. Naon artina? Kebersihan itu sebagian daripada iman. Katos Bu, hafal teh eta mahfudo. Ah henteu da tahu jang budak TK da 15 jeung terus akhirnya mainnya kudu apal kitu. Lain ya, eta teh satu pelajaran ti Rasul ana dopatul minal iman, bahwa kebersihan itu sebagian daripada iman. Tah kebersihan itu sebagian daripada iman, lamun bahasa Nabi nadopra itu nanti berkaitan sareng naon tempat. Jadi tempat kurang sujud teh kudu bersih, tempat kurang ngaos teh kudu bersih, tempat kurang tinggal di bumi kedah bersih. Eta berkaitan dengan nanti. Ibu nganggo baju kawa Bu ya, kanggo bobo dipake naon nu digigiran tekan balik terus nah balik terus ya. Da ka ambeun beda tah sabab naon teu tepat makena nya. Jadi nu bahasa natifah berkaitan sareng kebersihan tempat atau materi. Baju kudu bersih, tempat sujud kudu bersih, bumi kudu bersih. Nah eta disebutna nadif ya, sarua anak bersih. Terus Ibu aya bahasa halalan thayyibah. Thayyib artinya naon Bu? Bagus, baik, bersih, suci, sama. Mun urang mah sok kaitkeun teh ka salaki mah teu balik-balik. Sabu. Thayyib. Salah ya. Tah thayyib teh bersih, suci, baik, halal. Ya, ngan thayyib mah berkaitan sareng naon? Makanan. Jadi makanan ku urang teh kudu halalan, thayyibah, baik dan bersih, suci, halal. Ya. Ibu ari daging ayam halal haram? Hah? Halal. Lamun dipencit nanti pakai bismillah jadi halal jadi haram. Ayo urang sok mang daging ayam yang dipencet ku bismillah atau ente? Lupa. Anu penting pas makan bismillah. Itu. Dinu makan wae luar biasa. Ku urang ye nya dinu hadis. Ya, sing sajalma anu makan daging makanan haram sakeutik, maka daging anu janten dina makanan eta kurang dinu makan dinu haram, api neraka anu pantes kanggo naon nambakarna.
Maka di makanan teh kedah dikumambu, diperhatikeun kedah halalan thayyibah. Ya. Ibu bade tuang langsung celebek enak. Kan tapi ketika makan teh pikirkeun heula, kiroan heula, tapakur heula, muhasabah heula. Ieu si bapakna meuli ieu ngamerek nafkah teh halal teu digawena. Bisi aya nu haram. Tanya ke salaki teh Pak, ari gawe teh sabaraha? Saudara Bu? 8 jam. Ai Bapak tadi pas istirahat, waktu teh sabaraha? Setengah jam. Nah, itu asup teh kuduna teh jam 12 istirahat, jam setengah 1 kudu masuk ieu jam 1 asup. Berarti skor bisa sabaraha jam? Sok ditanya tara bapakna kitu. Tara si bapak kene antar ke bapak nu penting menang duit ke urang awas ya kudu aya komunikasi suami istri pula sampai aya nu urang dimakan teh sesuatu nu haram ya geus kitu ngadoa heula aya doana makan kumaha Allahumma barik lana benar ada bu bismillahirrahmanirrahim jadi salah satu di film buat tekan biru ya Allahumma barik lana bima wakina ada artinya ya Allah berkahkanlah rezeki terus yang telah Engkau berikan kepada kami terus dan jauhkanlah balum itu apa? Kau budak kita apa pun cia. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Kaiji minta dibarokahkeun rezeki nu kurang itu, kadua dijauhkeun dinu api neraka. Rasulullah di baheula 1500 tahun yang silam ka urang ayeuna tetap ngabina ngadidik ngatarbiyah ka urang punya anak. Ya, dinu makan wae diajarkeun ku Rasul supaya jauh dinu api neraka padahal dihareupeun mah naon? Jengkol. Sambal. Ya, tapi wakina ada banyak sangat luar biasa Rasulullah ngajarkeun ka urang ku doa-doa yang sederhana ngan urang salah. Doa-doa eta teh budak TK, budak nu ngaji, aya urang nu sekolot ieu, nah teu kudu ngadoa kitu. Wajib teu ngadoa. Wajib. Maka ketika mau makan luar biasa ku Rasulullah diajarkeun kumaha dinu makan ge kudu jauh dinu siksa api neraka. Maka naon ketika bade tamu teh kudu ngadoa heula, pikir heula ulah sampai aya nu kakurang dimakan teh anu haram. Atas Bu. Atas. Doa Rasul lamun urang bade bercermin Bu. Osa bercermin. Osa. Naon doana? Ulah balik ya sih nyari orang. Eta tadi ayat anu apal Allahumma masih terus gitu. Artinya naon? Ya Allah baguskanlah. Terus Pak Hasim huluki terus dan perbaikilah akhlakku. Dinu bercermin Rasul ngajarkeun supaya urang baik lamun ibu ketika bercermin sing tinggal tetep wajah urang teh manusia lain. Lamun manusia lain monyet berarti kudu boga akhlak naon? Akhlak manusia ulah akhlak monyet. Naon akhlak monyet kumaha? Akhlak monyet mah rakus Bu. Ibu lamun kadarenten, ibu lamun ka mana? Darenten naon Bu? Kalau baheula kan darenten nyebut artinya ka kebun binatang. Lamun ka kebun binatang aya monyet ibu mawa cahu, alungkeun buta. Dipesek langsung gayung aya keneh eta pasikeun deui cepeng ku ieu. Pasihan deui cepeng ku ieu. Pasihan deui cepengna kunaon? Ku sumpul cenah. Jadi urang ulah semoga sifat monyet, ai sifat monyet naon rakus hirup di dunia teh. Ku Rasul mah dinu naon dinu bercermin wae kudu boga dari kudu boga akhlak manusia berbudi pekerti.
Itu ya mulai punya dia rajalena ngadoa. Jadi hal sepele tapi kurasa waktu paham ya teu ngarti maksud tujuanna padahal eta teh pembinaan tarbiyah di Rasul 1500 tahun yang silam ka urang eta teh tarbiyah. Ngan urang teh sadar bahwa Rasul teh geus maot jauh jeung urang teh. Jadi naon eta teh cukupkeun urang teh ayeuna teh keur budak. Urang mah teu kudu padahal eta teh pembinaan Rasul. Kan urang teh kudu nyambung jeung Rasul teh nya. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallim. Eta apa? Urang mah nya bahwa urang jeung Rasul teh kudu nyambung. Ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman, mun di awal Quran ku basa ya ayyuha eta teh panggilan munada. Panggilan munada teh panggilan kasih sayang. Lamun ibu kamu rangkali dede cu ka dieu bageur bari diusapan ieu dek pasien atos kumaha gitu kan eta nya pisan dinikah kamu rangkali dinikah incuna tah ieu Allah nya akan cara ka jelema nu iman ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman panggilan kasih sayang ti Allah dek diparentah naon sallu alaihi wasallam lima solu eta teh fiil amar teh fiil parentah anu kudu kumaha dilaksanakeun ku urang nya naon atuh sholawat kepada nabi ta sholawat ka nabi teh aya dua kali di sholawat tulisan urang sok ngadoa Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad atau sholawat nariyah atau yang lainnya silakan nu kadua nya eta naon ngamalkeun sunnah tah doa eta teh tarbiyah sunnah ti Rasul sok kurang di nah made bobo aya budak bisa teh ngadoa aja ngadoa heula ning urangna yo sare hilang tah eta teh salah nya kaburomatan hingga Allah diangkat mengatakan alun sungguh besar kebencian di Allah apabila kau berkata tetapi kamu tidak mengerjakannya. Terus Bu, terus teruskeun. Tadi kan nama ibu kaiji ayat bahasa kohur, kedua ayat nadi, ayat toyi, terus ayat disebut jaki. Jaki artinya naon bu? Suci, sama suci panjakan, umpat nanti kan? Ya, ngajaki, majakan, mah deket nak mana? Pembersihan harta. Lamun harta orang hayang bersih, ku orang jakatan. Ya, karena zakat itu sebagai bersih. Khudh min amalikum shadaqah. Ambillah wahai Muhammad olehmu zakat dari umat. Ya, mudah-mudahan dengan zakatnya menjadi tazkiyah bagi jiwa dan hartanya. Itu fungsi zakat. Ya. Terus ayat bahasa Al-Qudus. Al-Qudus artinya apa? Suci. Kan Al-Qudus maka naon? Kanggo Asmaul Husna khusus nama Allah Asmaul Husna jadi Allah ya. Terus ayat tazkiyah tazkiyah sok dikaitkan karo tazkiyatun nafs ya tazkiyah itu suci bersih ngabersihan diri ngabersihan jiwa kunaon ku zikir ku wirid ya ku salat ku baca Quran ku istighfar kaeta untuk naon kanggo tazkiyah tah ari fitrah naon kan fitrah dia artinya sama suci bersih tah diwalat di surat Arum ayat 30 kayak macam menyalat Quran ayat bu yang dipamaca kan ibu-ibu di dia saur Mas Ari wah pantas saur Mas Ari kan Ari kan di dia mah ibu-ibu alhamdulillah ya sebulan sekali tamat ada luar biasa mohon hafiznya sampai 8 juz benar Bu ya tadi di itu ngaharewos Pak kades dari dia Pak Mas Ari tanggung jawab ya pamacakeun surat Arum ayat 30 tahu kan Bu baik itu masih begini Fa'akim wajhaka
lidini hanifan fitratallahi lati fataronasa 'alaiha la tabdila li khalqillah. Fa'akim maka hadapkanlah. Nah, maka hadapanlah fa'akim wajhaka wajahmu. Jadi maka hadapanlah wajah kita. Fa'akim wajhaka lidini hanifan, kepada din yang hanif, din yang lurus. Fa'akim wajhaka lidini hanifan fitratallah. Inilah fitrah Allah, ya. Ya, fitratallah allati fataronasa 'alaiha tabdila li khalqillah. Dan Allah telah menciptakan manusia sesuai dengan fitrahnya, fitrah Allah. La tabdila li khalqillah, dan tidak ada perubahan di dalam penciptaan Allah. Artinya fitrah, Ibu, ya, fitrah manusia adalah fa'akim wajhaka lidini hanifatnya eta beragama Islam. Ya, jadi aya pengwujud aja. Ya. Dah ya, mata ngaji ke Islam. Tah agama Islam teh agama fitrah. Jadi lamun bahasa kembali kepada fitrah berarti kembali kepada agama Islam. Nah, orang di baheula teu Islam kitu kudu kembali lagi sanes kitu. Sabab itu hadis ke kullu mauludin yuladu ala fitrah. Bahwa setiap anak yang lahir itu dalam keadaan fitrah. Ibu bapak sadayana ketika lahir ke alam dunia itu geus fitrah. Naon fitrah teh? Geus aya agama di dalam dirina, nyata agama Islam. Nah, beturan teh disebut agama Islam. Sabab ketika di alam rahim urang yang dipenta perjanjian ku Allah, yang dipenta syahadat ku Allah. Ya, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Allah nyarios, apakah aku di Tuhanmu? Sadayana urang nyarios ka Allah ngajawab qalu bala syahidna. Betul, kau adalah Tuhan kami. Jadi urang sadayana pas lahir ke alam dunia teh tos nyandak pesan syahadah uluhiyah. Ya, beragama Islam, guys, bertauhid. Nah, ketika ibu bapak lahir ke alam dunia, ingat tuh bahwa orang teh pernah berjanji ke Allah. Ingat tuh, ente nyanyi tuh kan orang nangge iraha, orang tuh ingat. Ya, ayo orang orang tak poin apa? Jam sabaraha, bulan sabaraha, apa tuh? Tuh apa? Tapi yakin orang teh orang nangge lah, saya nantung. Hah? Biasanya ayah di dia ibu pas lahir dia bisa lupa, ya. Ayah tuh, ya kan, ya. Pasti kan dulu naku belah kan, naku kerek, kaluhur kan, kalau kerek bisa ngoronan, kerek bisa cengkak seperti kan gitu, ya. Tapi kan orang tuh sadar, tuh ingat, iraha ngoronan sebagainya. Tapi pernah terjadi ke orang, pernah, yakin, ada prosesnya gitu. Tah jadi dibejaan ku Allah bahwa orang sadaya teh pernah janji setia ka Allah di alam rahim. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Maka jelema anu kembali kepada fitrah teh kudu kembali kepada kemurnian tauhid dalam kehidupan ini. Nah, pakim wajah kali dini hanifah fitrah urang teh hirup teh sesuai dengan ajaran Islam. Ari wajah naon bu artina? Wajah naon artinya identitas. Ibu sana mina nurun kata ibu saya Anissa ibu Anissa sareng ibu Nurul lamun lempeng taya hirup bisa dibedakeun teu masih ibu. Ya, ingat punya pernah gigi rata. Kebayang sadayana teu aya pangamuan rata kabeh. Ya, berarti naon teu tiasa ngabedakeun. Tah ari wajah teh identitas. Maka identitas urang teh kudu identitasna Islam. Identitasna kudu muslim. Lamun identitas muslim kudu kumaha? Kahiji lamun urang akhlak kudu akhlak Islam. Akhlak Islam kahiji dinu sariusan ke dasar
santun, kabatur teh kedah santun, kan gitu nya. Keunah Bu mun ibu nyarios halingku kabaturnya, henteu ngagibahna, henteu ngafitnahna, nya, henteu ngomongkeun kagorengan batur kan eunah. Ya, bahwa seorang muslim, ya sebaik-baik muslim adalah yang mampu menyelamatkan tetangganya dari kejahatan lisan dan tangannya. Jadi sebaik-baik muslim adalah yang mampu menyelamatkan tetangganya dari kejahatan lisan dan tangannya. Lisan naon? Fitnah, ngahina, ngagoreng, kan gitu nya, ngagibah, teu meunang. Ngagibah termasuk apa? Dosa besar, masuk ke 75 dosa besar, bahkan gibah maka nomor 5 ya. Sesuai nama jika Rasulullah kemana jelema nu sok ngabina atau pari ieu pari nuhun saya teuing pari ya ya tadi nu hadis ayo jangan dulu mau bilang kayak ya. Nah, jadi jauh hadis mah, apakah ada orang yang senang memakan daging bangkai, yang daging bangkai saudara sendiri? Jadi nu sok ngagibah mah ngomongkeun batur kagorengan batur eta teh siga memakan daging saudara sendiri. Ya. Ulahnya nya. Kata malajona tadi yang ulah sinetron wae. Dari sinetron mah gitu ngagibah jadi tawuran teh kitunya jadi pelajaran dipraktekkeun sadar tidak sadar gitunya. Nah, jadi wajah eta teh identitas akhlak urang kudu akhlak Islam, dinu bahasa kudu santun, dinu kalakuan segala rupanya bawalan dinu perpakaian wae kan urang kudu santun. Ulah sampai berpakaian ke naon anu undang fitnah batu. Yang pakaian teh kedapan pantes ya, kayak pantes berarti libasul takwa. Yang libas teh pakaian takwa seorang muslimah kudu kumaha yang berenang tertutup aurat. Ya dan pantes. Terus dinu ibadah urang kudu Islam, bahkan senyum urang kudu senyum Islam, kiceuk ibu kudu kiceuk akan Islam. Kudu kiceuk Islam ya. Kumaha kiceuk Islam teh suka pikiran. Tapi mah kiceuk kieu. Artinya kumaha setiap desa nafas kita detak jatuh kita harus sesuai dengan ajaran Islam, harus dalam rangka ibadah. Ya, ngiceukna urang sing atuh sakali ngiceuk ucapkeun subhanallah itu hate lieur ya. Teu kaburu ngiceupna gancang teuing teu karasa lain etana. Artinya setiap aplikasi kehidupan kita itu harus dalam rangka ibadah kepada Allah. Maka seluruh desa nafas urang ketika ngaos ieu aya ngaos ibadah teu ibadah, maka seluruh aktivitas jasa ieu teh jadi ibadah di hadapan Allah. Ari ngaji kieu sok hitung ku ibu ngiceupna sabaraha kali kayak bebeja jaga si bapak. Tah Pak ibadah abdi di ngiceup bae ketika dulu ieu sajam satengah tah sakieu pahalana. Ya, kehitung-hitungan. Ya. Tah desa letak jantung kurang di dieu bakal jadi ibadah. Teh disebut wajah teh. Ya. Jadi wajah teh setiap karakter orang, setiap sifat orang, setiap pagawean orang sadayana kudu sesuai dengan ajaran Islam. Sabab ajaran Islam eta teh fitrah urang. Jadi satu-satunya din, satu-satunya agama anu klop cocok aja fitrah manusia teh nyaeta agama Islam. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya din yang diridhoi oleh Allah adalah din Islam. Maka ibu sadayana kedah berbangga kudu bahagia urang teh disebutna naon pintuna surga. Nya dibangunna Islam teh satu adalah sahadat apa cek Sayyidina Ali ditaweuh jannah teh nyata kuncina surgana naon la ilaha illallah. Urang aya di jerona ngan ketika asup ka jero dek cicing dek naon ketika urang geus narima Islam dek kumaha berarti kedah ngamalkeun ajaran Islam supaya naon supaya salat di mana di dunia di
Nah, sabab din Islam adalah wad'un ilayun, sebuah institusi ajaran Islam, ajaran Allah ya, anu ngajarkeun tauhid untuk kemaslahatan hidup manusia di dunia wal akhirah. Kata din Islam ya. Jadi pengertian din Islam teh kunaon tadi itu? Ajaran Allah Subhanahu wa taala yang berisikan tauhid ya, memerintahkan hambanya untuk ibadah kepada Allah demi mencapai kemaslahatan hidup di mana dunia akhirat. Kayak tadi Islam tadi fitrah ibu. Ke atas Bu. Ke atas sampai dinya teh. Bila teh ka atas eureun. Baik teruskeun. Kalau undung mengajar punya. Ya. Kumaha atuh jalmi anu teu ngalawan fitrah. Jalmi anu ngalawan fitrah hirupna embung ibadah ka Allah teu daek ngajalankeun syariat Islam, teu daek taat ka Allah, teu tunduk patuh taat ka Allah, bakal kumaha? Ibu pernah teu nu ngaranna fitrahna cai naikna ka luhur atau ka handap ngalirna? Ka handap. Lamun cai anu malih di sungai ya, nu kotor lambat laun sungai bakal bersih teu? Nah bersih. Mengalir, namanya. Sabab naon fitrahna air selalu mengalir. Bisa ngabersihkan naon kotoran. Ibu loba dosa. Ngaku ibu. Tapi sabab urang berjuang untuk tetap menjalankan fitrah ya, sesuai dengan ajaran Islam, hirup teh berjuang terus, maka dosa nu kapungkur bakal kabersih. Cai mengalir, ngaranna batu keras tuh. Tapi lambat laun ku cai diusapan. Jadi lembut teh. Are hate urang keras teh. Hah? Alhamdulillah muni pete. Ya, mun hate urang keras teh yang terus urang zikir ka Allah. Terus ajaran Islam urang dilaksanakeun, lambat laun hate urang bakal lembut teh. Bakal ya. Tapi benar Bu jeung air anu ngayeubeu, apa ngayeubeu orang Jawa. Bahasa naon itu orang Jawa ngayeubeu teh. Badulun ada mana badulun. Menggenang, eta mah bahasa Indonesia. Air yang menggenang ya, itu tidak sesuai dengan fitrahnya yang mengalir. Lambat laun kalau ke mataharian terus berubah tuh warnanya, kan? Berubah. Baunya berubah tuh, berubah. Lambat laun akan ada lumutnya, ya. Itu. Apalagi datang kuda tadi, pas kuda, wah warnanya luar biasa. Jadi virus dan sebagainya. Nah, sabab tidak sesuai dengan fitrah. Bakal jadi ubah warnanya, banyak luputnya, jadi virus, bahkan kagum bau. Lamun manusia, kalau manusia ya, tidak menepati apa yang telah menjadi fitrahnya, yaitu beragama Islam dengan baik dan benar, melaksanakan seluruh perintah ajaran Allah ya, untuk itu urang teh bakal muncul loba penyakit hati, bakal rubah wujud Bu. Asalnya wujudnya manusia menjadi wujud binatang. Bisa begitu. Pandangan Allah berbeda dengan pandangan manusia. Di dalam surat Al-A'raf ayat 7 salapan. Ya, surat Al-A'raf ayat 7 salapan. Tulis dulu. Ya, oke, bikin status. Ya, sebar ke gaya tulisannya. Dah qiraat. Ya, baca artinya surat naon kayak tadi surat naon Al-A'raf ayat 172. Kedua Al-A'raf ayat 107 salapan. Katilu anon tadi teh Al-A'raf ayat 30. Tugas kamu bunurul khusus bagikeun eta naon ke siaran. Nah, siaran. Oh iya nya sok bagikeun kita qiraat deui di bumi.
nya sok naon da urang mah ngaji teh sok barpo. Nah barpo bubar poho deui. Tanya ku salati ngaji naon tadi kaki we ditanya kita benar nyarek salah. Terang deui ka salagi teh oh urang teh Pak kudu menepati fitrah urang sebagai manusia. Naon fitrah urang teh eta beragama Islam. Nah kudu beragama Islam supaya urang teh siga saya anu manggenna. Kumaha cai nu manggenna teh nya lieu ka bau sebagainya ieu teh tah urang teh lamun teu menepati jalan fitrah kahiji bakal rubah jasad urang. Jasad urang mah tetap manusia ngan pandangan Allah beda. Dinu ayat tadi Al-A'raf ayat 178 disebutkan mereka sesungguhnya neraka jahanam itu kebanyakan isinya adalah dari golongan jin dan manusia. Nu kumaha nu bakal suka neraka jahanam teh dia mempunyai mata tetapi tidak digunakan mata ini untuk melihat kebaikan ayat-ayat Al-Qur'an. Ya, dia punya telinga tetapi tidak digunakan untuk mendengar ayat-ayat Allah, dan dia punya hati tidak digunakan untuk memahami ayat-ayat Allah. Talan amborun adol laksana binatang ternak bahkan lebih sesat. Tah anu boga mata, boga telinga, boga hati tapi tidak deukeut Quran, tidak mengkaji Al-Quran, tidak ngamakeun Al-Quran, cek Allah mah talan amborun adol laksana binatang ternak bahkan lebih sesat. Kenapa lebih sesat? Manusia mah dibere akal, alih hayam mah dibere akal, maka lebih sesat. Jadi derajat-derajat lebih rendah daripada binatang. Lamun naon, lamun urang teu daek ngakaji Al-Qur'an, jeung teu daek ngamalkeun Al-Qur'an. Sebenarnya kudu sieun. Ternyata Allah udah beda pandangan Allah di pandangan manusia. Kurang masih katingal digulis saya teh penampilannya halus hebat jasanya tapi pandangan Allah mah beda lamun jelema eta teh henteu deukeut kana Al-Qur'an. Eta pandangan Allah aya urang nek ningali pandangan saya pandangan manusia di pandangan Allah rek tinggal dipilih nya. Rasul jadi lamun urang teu sesuai dengan ajaran Islam teu daek ngamalkeun ajaran Islam kahiji hati urang bakal kotor, jasad urang bakal berubah, pandangan Allah jadi Al-An'am wal A'raf sana binatang ternak, bahkan bakal aya virus-virus di urang teh bisa ngajak ngabawaan batur. Nya jadi jeung tetangga teu arah kurang bawaanna teh nya kayangan teh nah ka kitu nya ngalawan fitrah. Jadi eta contoh nu kadua, ibu aya di dieu ngetos naik haji. Apa saya taca? Mun taca nek didoakeun Bu. Hoyong mun didoakeun Bu. Hoyongnya nabung. Ya. Tawaf. Ya, bertawaf itu 7 kali keliling dan kepada satu arah. Semua satu arah. Ya. Ketika ada satu orang yang balik arah, kira-kira bakal kumaha? Misal urang malik arah bakal katubruk teu? Katubruk kudu sanes sampai tiguli. Tahu jeung kekuatan satu orang itu kekuatan banyak. Tiguli, kating sekat, aya nu nulungan moal naha? Heuri Bu. Ibu tukang ngantri apa? Heuri. Ya, jadi ketika dia jatuh tidak akan ada yang membantu. Ya. Kenapa ketika ada yang membantu dia jongkok membantu dia akan terdorong, dia juga akan mati gitu. Maka orang yang melawan fitrahnya itu akan binasa, akan hancur. Jadi ketika kita melawan fitrah, tidak mau melaksanakan ajaran Islam dengan sungguh-sungguh, kita pun akan hancur. Kita pun akan binasa. Awas tuh. Kalau kita fitrah kurang banyak kan, tuh, emang beragama Islam yang beda itu. Terus amun urang ninggal tata surya aya planet eta aya sabaraha Bu? Salapan nya. Laras teh. Teu hafal. Yang kayak dia dibelajar deui nya, diajar deui bukaan deui pelajaran SMP SMA.
Nah, itu senang makanya kapan ini sampai ke Pluto nyasaplah baik. Tapi dia berputar sesuai dengan porosnya, yang melingkari matahari. Ada satu planet yang pindah poros dengan poros ikut poros yang lain, akan terjadi apa? Benturan. Tah eta nu disebut naon? Kiamat. Ya, kiamat ya, bisa kiamat sugro, bisa kiamat kubro. Karena sudah terjadi benturan. Nah begitu sabab ngalawan fitrah. Orang Islami, lamun orang ngalawan fitrah bakal banyak benturan di dalam kehidupan ini, akan rusak, akan binasa. Takut mana kumaha atuh urang teh tadi Pak Hakim wajakan dini hanifah Allah sok Pak Hakim wajakan dini hanifah, hadapan seluruh wajah kita kepada diri Islam, kepada agama Islam, karakter urang kudu Islam, ibadah urang kudu Islam, pola pikir urang kudu pola pikir Islam. Kan nya karesep urang kudu Islam, bahkan musik, film dan sebagainya lagi kudu Islami. Tah eta disebut naon? Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu bisilmi kafa. Eta Islam anu kafa hirupna 100% dina aya ibadah ka atas pun. Ya saya ke karo saya mah. Asal kene. Ya. Islam teh loba ngaranna. Hiji aya Islam KTP. Apa lu Islam KTP? Islam teh aya di KTP. Lamun KTP na leungit, Islamna leungit. Nah, dengan jauh tulisan Islam, sholat tara, puasa tara, zakat tara, akhlak amanah, ya. Pertama Islam KTP. Kayak di dia mantunya KTP ini. Kedua aya Islam katipu. KTP nya katipu adi lanceuk ibu. Nah katipu teh ya, dipasihan 50.000 nyolok si anu. Nyolok. Ya, pengalaman gue nya nyoblos si anu diberi 25.000. Teu apal dia eta teh dicoblos teh saha, teu wau ngan sabab dibayar 50.000 dieksploitasi suara urang teh ngan suara urang teu apal. Asal nyolokna aku manu mere sakit. Padahal bisa jadi setan kurang disolok bisa jadi koruptor atau jahat kan umat Islam sebagainya. Nah urang teu apal sabab dibere ku sakitu teh Islam kati aya di pamari. Daya apa? Aya Islam KTP. KTP KTP. Nah Islam KTP, kayak KTP mah hayang wah, nya di dandanan ulah, nya kudu ikut manajemen, tak ceramah kudu kieu materina diatur, yang kurang dek asup teh langsung musik, kayaknya siaran jam 4:30. Orang tengah obatnya siap-siap 4:30. Ini hari adannya subuh jam seberapa? 4:30 berarti ceramah, berarti sholat subuh jam seberapa? Supaya tahu udah kamari itu ya. Ayo lain pun ya. Ada Islam KTP, hayang dinilai wah, ya. Meski itu terkenal, yang terkenal mau datang lalu 30 juta. Ceramah ya. Sedangkan orang dakwah mah kumaha kuntum khairu ummatin ukhrijat nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nu ngaranna dakwah mah kewajiban sadaya umat ya. Ibu ieu mah lain dakwah di dieu mah. Di dieu mah naon tabligh. Tabligh mah menyampaikan ya. Dakwah mah menyeru kepada kebaikan. Ibu walaupun dia posisinya sebagai mustami, ketika ngajak babaturan tentang rencananya kurang ngaji, teh dakwah. Sabab dakwah mah identitas ciri seorang muslim. Apa identitas bu? Ciri karakter kudu aya di diri urang.
cek ibu mah baheula Bu ngomong kamurang kali nya ari nu ngaranna uyah teh rasana naon Bu? Asin. Lamun uyah teh asin berarti teu uyah. Ya, lamun uyah teh asin walaupun jenisna siga rupana siga uyah berarti lain uyah sabab naon teh asin pasti uyah mah aja asin. Ibu ngajarkeun ka budak rajang nu ngaranna gula teh pasti rasana anis. Lamun gula itu persis siga gula bentukna siga gula pasti letak teu amis berarti disebut gula lain sanis berarti gula palsu. Dan karena cabe teh naon rasana pedas lamun pedas atau lada lamun ieu cabe henteu pas dicakrek ku urang teh teu naon teu lada berarti cabe-cabe cabe pasti atau cabe palsu. Lamun mukmin mun muslim teu daek dakwah teu ngajak kabatur kana kabenaran berarti muslimna mukminna palsu. Nah, sabab kuntum baru umat urijat linnas. Bahwa mana umat Islam teh umat terbaik yang diturunkan kepada manusia untuk ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, untuk mengajak kepada yang ma'ruf, mencegah kepada yang munkar, berarti dakwah. Ya, jadi ibu teh wajib nanggung dakwah. Ya. Tapi betul bisa nyarios kan tadi di lainnya teteh nyarios. Nyarios makanya ada ayat pakna, ayat nulami ayat bisana, menerangkan ceramah mah, urang mah ngajak kamu ke alusan yang tadi disebut Kumatu dawana kasar, abdi mah boga di bumi aya incu Bu, eta we ngadawan incu. Ceramah na incu. Eta mah dakwah, mamatahan, nya ka budak mah ajak badan, nya gitu. Ngajarkeun ka budak nya. Atasnya, tah jadi Islam urang kudu Islam anu saja. Islam anu sesuai ajeung ajaran Islam. Ulah siga Islam japati mun ngaji ge. Lama aya opieun apa japati? Mun daur apa gitu ya. Teu daur mah mun aya sembako anggaran. Sok ibu kali-kali dari dia bener wartawan. Pengawasan tiap Sabtu setengah 10. Kalau ibu-ibu anu dongkap bade di pasien artos 200.000 beas 5 kilogram. Pihak pengajian dongkap mah. Ulah namanya ulah siga Islam japati ngaji teh lamun aya opieun aya naon datang tapi opieun ieu teu daratan kateunya ya. Tapi Islam anu ikhlas mukhlisin lahud dicok ikhlas di beragama Islam teh. Ai ibu ayeuna usia sabaraha tahun Bu? Ibu anu gelis. Nuhun. 60 alhamdulillah awet muda. Ya, Rasul teh 64 tahun. Ulah ibu mah ulah. Tah, henteu kami hitung ya. Ya, Rasul wae 64. Lamun urang geus 60 berarti lain 4 tahunnya ibu, mudah-mudahan di pasar bonus. Kan kurang dietang teh sing amal ibadah urang kapungkur ketika di masa balik ka ayeuna 20 tahun geus sakumaha. Ya, lamun urang ngandalkeun asup ka surga teh ku amal ibadah urang. Kan gitu. Ya. Tah asup ka surga teh lain ku amal ibadah urang da cek Sayyidina Ali, asup ka surga ya ngandalkeun amal ibadah urang di mimiti balik nepi ka kemah maot ya eta teh moal bisa mayar kanu nikmat sabelah mata saur Sayyidina Ali. Berarti kunaon atuh bisana ya ditarimana amal asupna urang ka surga teh kaiji naon yaghfir lakum dunubakum bisa salamet na urang teh ya asup ka surga teh nyaeta ku yaghfir lakum Allah mengampuni dosa urang ya sehingga dosa na dibersihan amal ibadah tadi diangkat ku Allah. Damun dibandingkan dosa jeung amal ibadah loba mana sok we tetap urang
Ya, jadi nu urang teh enakan di hareup teh naon? Nyata memohon ampunan Allah supaya ampunan urang dihapura jadi bersih pahala urang tetep kan gitu nya. Bahkan pahala istighfar ditambah asup ka surga. Ya, gitu. Maka harus sebanyak istighfar. Rasulullah istighfarna walaupun dijamin asup ka surga tapi itu pernah Rasulullah kurang dari 100 kali dalam satu hari. Kurang can boga jaminan istighfar sabaraha kali? 3 kali. Kalau 30 kalinya akhirnya kan cukup, misalkan Allahu Akbar setelahnya subhanallah 10 kali, setelah sholat 5 berarti 5 kali karena 10 berarti 50 kali tahu orang baca Allahu Akbar. Duhur tambahan subhanallah alhamdulillah terus Allahu Akbar terus istighfar diperbanyak ya. Itu 60 tahun orang hidup di alam dunia lamun diberi jatah ku Allah ya. Tah hari urang bobo sabaraha aja Bu sehari normalna tadi itu nya rada ieu geubis ka mana tuh ulah nunutan mah Bu urang digati bobo sehari normalna sabaraha jam 8 jam beres. Cek dokter kan apa jamnya normalnya. Lamun urang di pasien usia 60 tahun di alam dunia. Pakai bobo 1 hari sabaraha 8 jam. Sapoe teh sabaraha jam? 24 jam. 24 bagi 8 sabaraha? 3. Berarti sepertiga. Ya, sepertiga urang teh di nu 60 tahun teh dipake naon? Bobo. Berarti 20 tahun bobo itu teh hirup di alam dunia. Benar tuh. Aing bobo teh sama jeung maot tuh. Tinggal di surat Az-Zumar ayat ka 42. Terus dulu surat Az-Zumar ayat 42. Pada di bawah tuh gambar Mas Ari. Kalau sadari itu tugasnya share ilmu tadi dipastikan bikin makalah saya itu ya. Perbedaan orang yang mati dengan orang yang tidur itu nafsiyah jiwanya sama-sama dipegang oleh Allah. Allah mengembalikan ya orang yang jiwanya ketika bangunnya dan Allah menahan jiwa orang yang ketika waktu ajalnya. Perbedaan orang yang mati dengan orang yang tidur, yang mati mengalami sakaratul maut, yang tidur masih bisa ngorok. Mengalami sakaratul maut, tapi kedua-duanya tidak sadar, tidak eling, tidak ingat. Nah, sabab jiwana dipegang ku Allah. Jadi artinya anu maut ataupun yang tidur sama sebenarnya tidak sadar. Berarti 20 tahun kurang hidup di dunia desa. Itu lamun urang digawe di pabrik sabaraha jam? 8 jam. Dan cek dekatur teu meunang 12 jam. 8 jam normal. Berarti 1/3 dari 60 tahun berarti urang teh digawe neangan hartos. Hirup gede di pabrik, kolot di pabrik, cerita digawe di pabrik. Berarti 20 tahun. 20 tahun pakai bobo, 20 tahun pakai gawe cicing di pabrik atau di mana wae, berarti sesat sabaraha 20 tahun. Lala sinetron tadi aya bongan sabaraha jam sapoe. 1 jam pakai naon laju sinetron berarti awas di 8 jam dikurangi 1 jam jadi 7 jam deui. 7 jam deui dipake naon deui? Ngobrol jeung ibu-ibu nu lain ngagosip bari naon. Ari eta kira-kira amal ibadah urang begitu. Bisa salamatna urang ka surga teh? Awas henteu kan. Nya, tah karena budak kurang teh panghampura Allah Subhanahu wa taala. Nya
maka Islam urang teh kudu Islam nu sajati, Islam anu bener-bener ya, dinu akhlak nu sagala rupana nya. Itu sebab ternyata hirup urang teh singkat. Maka aya utang itu ngarajin, makanya sebenarnya cenah urang teh hirupna 1,5 jam di dunia ieu teh. 1,5 jam lamun hitungan mana akhir. Ya. Kata sebenarnya. Nah, jadi fitrah urang ternyata berdinul Islam teh lain yang saukur urang teh Islamna label dinu KTP, ulah karena Islam teh karena turunan, ulah Islam teh karena ikutan atau Islam sukarela anyar deui. Nah, Islam sukarela teh kelaek-laek ke bumbu ya. Kelaek ngaji wos mah, laek ngaji gitu kan. Garembu nyamuk di bumi we cicinya. Kebaik sholat, ente kumakmutna lu. Tah eta disebut Islam sukarela. Aya Allah butuh teu kudu kitu. Ya. Naon kan? Mana yang nyembah ka kami cek Allah teh ibadah ka kami da Allah mah jadi RT. Enggak we Allah mah jadi Allah. Mana yang cilaka? Ya, tahu urang eta Islam sukarela ibu. Ya. Ngaji ieu tiap lamun 1 ngaji setengah 10 kudu teh setengah 10 15 menit saacan ngaji kudu tos calik di dieu ibu pimpin di dieu sholawatan bareng ibu sholawat ibunya gitu yang 1 kali bersolawat maka akan terampuni dosa 10 dosa akan diberikan 10 kebaikan akan diberikan 10 jalan keluar naon permasalahan hidup eta ku sholat nah tuh urang teh hirup teh ribu wae hirup teh percaya hirup teh leuleus jeung leuleus teh bagena sing sholawat urang ka Rasul kumaha ya tapi urang teh yakin teh bahwa Rasul ngadangu dina Quran surat 6 ya janganlah kalian ya mengatakan orang-orang yang mati syahid itu mati mereka hidup di sisi Allah. Artinya Rasulullah dan para sahabat yang mati syahid itu hidup di sisi Allah, bahkan mendengar apa yang menjadi sholawat kita. Jadi sholawat Quran didengar. Ayah bu sok ajonya di YouTube besok lagi tara bu. Ya, di YouTube ayat kisah eta teh Sultan Hamid. Sultan Hamid kadatangan tamu anu miskin, anu gede hutang. Yang ngaranna teh Faisal. Di Faisal teh boga hutang gede, bangkrut usahana, ya. Tah suatu saat mimpi berjumpa dengan Rasulullah. Rasulullah berpesan datanglah kepada Sultan Hamid, ya. Gitu. Sampaikan ke Hamidahku, Hamidah teh naon yang suka memujiku. Bahwa dia sudah lupa kepadaku dan mintalah uang dari Sultan Hamid untuk membayar hutang-hutangku. Sehingga Faisal datang dinyatakan ya. Ku ajudan apa diusir katanya. Tapi derek nagih hutang ka dieu teh. Nah, hutang naon ya? Akhirnya ku Sultan Hamid silakan masuk ya. Apa ya? Pada keperluan apa? Nah, Faisal malam aku bermimpi dengan Rasulullah. Rasulullah meminta menyampaikan kepadamu ya Hamidah wa ya suka memujiku, engkau telah lupa kepadaku kata Rasul, dan saya disuruh untuk meminta uang untuk bayar hutang saya. Kumaha teh Sultan Hamid kan pasihan soalnya ngomong saya kepoknya pasihan. Apalagi disampaikan oleh Rasul, itulah disampaikan pasihan kan. Sampai beres sudah cukup, sudah pulang. Perdana Menterinya nanya, wahai Sultan, apabila kau terus memberikan ini, hartamu akan habis. Kata Sultan, kumaha, andaikan jabatanku ini dipinta, saya akan kasihkan kepada orang tersebut. Kenapa? Karena tadi malam aku ketiduran, lupa membaca sholawat. Amalan yang biasa saya sholawat setiap malam mau tidur, saya lupa ketiduran karena sampai kerja. Ternyata Rasulullah ngadamu. Jadi ibu teh ketika membaca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, hati kudu nyambung jeung Rasul ngadamu Quran. Ya. Kata jadi ibu ketika teh setengah jam 10 jam 8 teh kudu ngomong gitu dia punya.
So bersolawat lah, nya setengah jam, lalu setengah jam bersolawat seberapa kali kan luar biasa beruratnya gitu. Nah, lamun urang benar-benar lain Islam sukarela, geus persiapan pun jam salapan teh, geus iba, geus geuli, sueunya geus masak segala rupa. Tuh jam salapan teh santai, berarti setengah jam teh aya leumpang ge batur rusuhan, nya nepi ka dieu tadi aya pegat sendal tinggal nya, tuh. Gitu. Video tijalikeun nya, ustaz geus aya cenah pikiran logat. Eta rusuhan, tergesa-gesa bakal leungit naon barokah. Urang tergesa-gesa di dieu ngajina, kumaha tergesa-gesa teh nya loba nunutan. Tergesa-gesa lah, kumaha tergesa-gesa itu bakal leungit barokah. Moal ngarti-ngarti nya gitu. Tah makana persiapkan nya mudah-mudahan persiapan urang ngajar ngajarkeun cenah ngalakonan belajar Al-Qur'an, memahami isi makna Al-Quran, insya Allah ya, orang bakal saeutik-saeutik bener hirup teh sesuai dengan fitrah urang. Lamun urang sesuai dengan fitrah urang, hirup bakal naon cek Allah teh anjala sakinata fi qulubil mu'minin, bakal diberi ketenangan, bakal diberi kedamaian. Mun urang can damai, can tentram jiwa, berarti naon alami salah nyata naon urang can sesuai dengan ajaran Islam ya ari ketenangan mah nyata anjala teh naon diturunkeun. Jadi ketenangan itu adalah apa anugerah ya, lain ditenang-tenang tenang beda ditenang ya. Anjala mah diturunkeun ku Allah teh diasupkeun kana hate urang teh aya nu nenang-nenang maneh enggak itu bisa teh sama naon dari ti Allah ya diberi urangnya nu diingin ku Allah naon ku Allah anjala sakinata fi qulubil mu'minin ya, dia jadi duma imanihim, dan bukan hanya diberikan ketenangan tapi akan ditambah keimanan. Karena apa? Karena terus menerus berusaha untuk apa? Mengamalkan ajaran Islam ya. Namun orang terus bersyukur atas nikmat yang Allah diberikan kepada kita tentang agama Islam, hidayah di Allah, maka kata Allah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum awas ayat teh lainnya sautur menang rezeki di bapak menang bonus kerek la in syakartum la azidannakum ya. Bapak naik pangkat teterek lain sakartum lah di dalam kumpulkan lain ya. Tapi lain sakartum lajiran aku itu bersifat umum. Ain warna hidayah nikmati Allah lain, nikmati Allah kurang beragama Islam nikmati Allah lain, nikmati Allah lamun kurang bersyukur atas nikmat Allah karena kurang beragama Islam yang mau beribadah ke Allah, maka cek Allah naon bakal ditambah nih nikmatnya, bakal lebih dipahami Islam, bakal lebih tenang, bakal lebih terterang jiwa urang kan itunya itu nya. Tadi mudah-mudahan bahwa fitrah hirup urang teh ternyata beragama Islam, tapi tadi agama Islamna ulangan saukur KTP, ulangan saukur KTP, ulangan saukur KTP, ulangan jadi KTP, nah jadi Islam manusia KTP, ulah siga Islam manusia sukarela, tapi kudu Islam anu sajati ya, baik dalam keadaan ringan maupun berat. Lamun geus wajib hukumna nuntut ilmu ngaji, waktuna ngaji, irit ngaji ya. Waktuna ketika Allah merintah ngageroan ku urang ku bacaan azan Allahu akbar guru berangkat cai kan itunya wudu dan sholat. Lamun ke ku Allah diparentahkeun ketika bulan Ramadan aya puasa wajib Ramadan, maka urang segera ya. Eta teh segala rupa perintah Allah teh eta supaya urang teh menang paham Quran Allah. Dan ternyata ku amal ibadah urang mah sadayana itu bisa mayar nikmat sebelah makan ku Allah diberi. Dan ternyata nu aya teh adalah ampunan Allah. Maka segala perintah Allah manggil urang kudu naon wastaimu ila magfirah, bersegeralah terhadap ampunan Allah. Ibu langkah di bumi kadia setiap langkahnya itu menggugurkan dosa. Ibu dulu dia ngadangukeun nahan katunduk, nahan kakesel, cangkel bujur. Nah, kira-kira sajam satengah hari lalaco kilo mah kuat nyamunya bari udah menghayati teh
awalnya itu mau hayatinya nyari bujur lah gitu mudah-mudahan tadi bakal jadi penggugur dosa nya sababna teu aya di hareup urang sadayana kanggo salamet urang di alam dunia nyaeta di alam dunia di alam akhirat nyaeta ngasa ukur supaya urang teh terampuni dosa karena sebut karena ya berazam berniat mulai di hayuna hayang hirup teh sesuai dengan ajaran Islam ya atas menurut siap untuk meneruskan kembali menulis kembali membagikannya direkam berarti Pak Ari ya nah gitu ya nah Ibu Bapak rahimahumullah alhamdulillah setelah Ibu Bapak rahimahumullah sudah paham terhadap makna daripada hakikat fitrah manusianya kurang berbarengan menjadi fastabiqul khairat urang berlomba-lomba dengan kebaikannya yaitu kaiji sing kuat komitmen dina syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu aku bersaksi asyhadu alla ilaha illallah bahwa tiada ilah selain Allah, tidak ada yang wajib kita sembah, tidak ada yang wajib kita taati, tidak ada yang wajib kita cintai, yang kita tuju selain Allah. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah dan aku bersaksi bahwa Muhammad itu utusan Allah. Ya, berarti kuda kumaha, kuda mengikuti suri tauladana Rasul, karena Rasul sebagai uswah contoh hasanah contoh yang baik. Insya Allah kalau Ibu rahimahullah berpegang teguh kepada kalimat thayyibah dua kalimat syahadat insya Allah bakal masuk ke surga. Ayeuna urang pagi mudah-mudahan di akhirat dia Bapak dikumpulkeunnya gitu punya atasnya mudah-mudahan bisa habis satu rapat berada di pesantren tadi ambil teh aya pertarusan 100 mangga eta pilih gede nomornya saja mungkin yang bisa disampaikan